memasuki pemilihan. Kadang-kadang ayo ayat diutak adik demi meraih suara. Cek pemimpin anu geus berkuasa, anu masih kesah, pilih partai anu, padahal mah jelema berandalan kami, preman kami, anu nyengir banyak ngadaharan harta rakyat. Hayda pilih partai eta tah, awasnya lamun teu tinggal di ayat Al-Qur'an lagi. Al-Qur'an di bawah. Atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Kudu nurut cenah ka Allah, kudu nurut ka Rasul, jeung ka pemerintah. Mulai sebagai pemerintah, mulai sebagai pemimpin, kudu turut wajib itu atas perintah Allah dalam Al-Qur'an. Padahal tinggal ayatnya. Pertama, ketika kan Allah pakai atimu ya, atimu Allah, kudu taat ka Allah. Bagian Rasul pakai atimu kan, wa atimu Rasul. Tapi bagian ulul amri leungit atimuna wa ulul amri diakokeun kana Allah jeung Rasul. Hadana kumaha? Lamun aya perintah Allah, rek ngeunah rek teu ngeunah, rek amis rek pae geus laksanakeun bae. Yakin eta masalah bagi urang. Kitu deui perintah Rasul, rek ngeunah laksana rek teu ngeunah, rek pae rek amis laksanakeun bae geus. Harga mati eta mah. Toleransi deui kudu dilaksanakeun urang. Karena Allah jeung Rasul mah pasti benar. Menurut logika kurang misalkan dua murada salah kurang logis gitu. Tapi lalu dilaksanakan hati karena tujuan dari ayat syariat tadi itu bab syariat jalbul masalih wa dalul mafasid. Dibentuk undang-undang Islam ayat Al-Qur'an, hadis, ijma ulama, qiyas. Tapi kan mendapatkan nilai positif, menghindari dampak negatif. Maka sekarang terkait laksanakan baik perintah Allah Rasulullah. Tapi bagian ulul amri sing hade diatokkeun kita pakai hatimu. Hartina lamun aya kebijakan pemerintah ulul amri sallallahu heula kana Allah jeung Rasulna berbenturan teu jeung perintah Allah, bermasalah teu jeung perintah Rasul. Lamun bermasalah ulah lantaran la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Istilah taat ke makhluk mah dalam urusan maksiat Allah Subhanahu wa taala. Dan pemerintah Allah sekali teredah mau diturun. Ya iya mah digemor-gemor kudu ke pemerintah mah. Dan boleh bagus pemanahi perintah Allah Subhanahu wa taala. Demi duniawi meraih suara terbanyak. Eta kenanya jadi itu tidak ada hasilnya. Sabenerna hayang naon? Ada hasil. Karena hasil muter balikeun makna Al-Quran demi meraih keuntungan. Eta dilarang agama, haram hukumna. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqad Allah Ta'ala fi ayatihi karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawi alladziina ya'lamuuna wal ladziina laa ya'lamuun. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Al-hadits sadaqallahu al-'azim. وبلغ نبينا الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratul mukarramin segenap para jamaah pengawasan baik anu tebih maupun anu caketna, bapak-bapak terutama pisan para sepuhan, oge ka para asatidz kiram, para pemuda, para santri ku kasadayana. Mudah-mudahan pelaksanaan selalu aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Lamun dipayun mangga urang sasarangan muji ka Allah anu Maha Suci, anu parantos maparinang berbagai macam kalimatan ka urang sadayana dina ieu waksi. Mudah-mudahan urang sadayana singkalbetkeun hamba-hamba Allah anu pandai bersyukuri kana segala nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana. Sehingga nikmat-nikmat anu Allah dipasihkeun selalu ditambah. Amin ya rabbal alamin.
Salawat sering serang pamugia selalu berlimpah curahkan kehadiran alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sadayana seperti biasa urang laksanakeun kewajiban urang selaku kaum muslimin, yaitu talabul ilmi. Anu mana ketika seseorang keluar dari kelompokna masing-masing ngalangkahkeun dua sampeanana nepatkeun dua pandanganana tujuanna talabul ilmi, menuntut ilmu agama. Eta secara tidak sadar urang teh keur aya dina jalan Allah, urang teh keur aya dina sabilillah, sebagaimana sabda baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kharaja bi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Maka alhamdulillah dina sahina urang teh netepan dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Naon maksudna? Urang teh tiada lain dan tiada bukan hanya untuk menghilangkan kebodohan, hayang paham pada urusan agama, sehingga lambat laun insya Allah urang teh menjadi alim, artinya manusia anu kesifatan ku ilmu. Anu mana lamun urang jadi alim eta nyeunahkeun kumaha nyeunahkeunna? Ku Allah Subhanahu wa taala dihampura dosa. Walaupun ibadah urang seutak seutik kesalahan keneh eta statusna. Urang teh keur belajar, laju urangna menjadi alim, eta seutak seutik melaksanakan ibadah, ada tamah jeung ilmuna, alhamdulillah bakal menghasilkan pahala. Innahu la yastaghfiru lil alim. Bahwasana cek Nabi mamerintahkeun hampura ka jelema anu ngarti dina bidang naon, dina bidang agama. Salat sesuai jeung fikihna, puasa sesuai jeung aturan fikihna, eta kana alim. Eta dipamerintahkeun hampura bagi orang anu alim. Hatta hitan sampai ke laut gede, ke bahri, ke lautan, eta mau mentahin hampura ka urang. Lain hanya malaikat, tetapi manusia di muka bumi, malaikat di langit, eta kabeh mau mentahin hampura. Innahu la yastaghfiru lil alim man fis samawati wa man fil ardi hatta hitan fil bahri. Masyarakat langit, masyarakat bumi, bahkan laut gede anu aya lautan, eta kabeh ge mangutakeun hampura ka jalma anu geus kasipatan ku ilmu agama. Kamulan nyeunahkeun ngan ironisna urang sok bangga dengan kebodohan. Bahasana ge mulikeun aing bodoh ge daripada si eta cenah tukang ngaji ngarti mulikeun aing. Di mana mulikeun aing lantaran ibadah na we ge moal diterima. Kendak doang, tampil doang, tapi ilmuwan mah mahmudatun la tuqbalu. Tapi insyaallah aya ilmuwan mah utak seutik ibadah eta bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa, pertama urang ngaos kitab anu jadi pedoman urang yaitu Al-Qur'an. Karena untuk dibaca doa mah hanya menimbulkan pahala, tapi mau jadi petunjuk kalau udah dengar entak seutak setik, maka orang seserangan mengkaji kitab suci anu urang dijadikan pedoman yaitu Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila
Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Innal ladzina satune wong akeh kang yakuna pada nyukutaken ya ladzina ma ing barang anzala kang seluruhna Allah sapa kita bisa kitab al-mustamili kang ngawangku ala na'ti Muhammadin ing atase sifate Nabi Muhammad wa humul yahudu wa hum lan utawi ya alladzina yaktumuna al-yahudiku yahudi wa yashtaruna bihi thamanan qalila wa yashtaruna pada tuku yasi alladzina yaktumun bihi kalawan ma thamanan ing harga qalilan kang setitik minat dunia saking dunia yakhudunahu pada ngalap si alladzina yaktumuna hu ing thamanan qalila badalahu hal penggantine ma anzala min safilatihim saking wong rendahe atau saking wong jelatane atau saking wong bodone alladzina yaktumuna fala yadharunahu maka orangana fala yadhirunahu maka orangana ngatuhirakan ya si alladzina yaktumuna hu ikma anzallah khawfa khawtihi karena wedi polote samanan qalila alaihi mingatase alladzina yaktumuna ulaika ma yakuluna fi butunihim illan nar ulaika utasabulena alladzina ma yakuluna iko alamangan ya alladzina fi butunihim ing terang-terang wetenge alladzina illan nar angin ing geni liana kana satune na ma'aluhu iku nggon babalike si iman wala yukallimuhum lan orna bakal alasan hum ing alladzina Allah subhanahu yaumul qiyamati dina kiamat ghadaban karena wadi alai ghadaban karena bendu alaihi mingatase alladzina wala yusakihim wala bersihkan ya Allah ing alladzina yutahhiruhum tegese yang bersihkan ya Allah min alladzina min danasil dulubi saking kotornya terang-terang dosa walahum adzabun alim nanti tetap tahu pada alladzina adzabun utawi siksa alim kang banget larame mu'limun tegese kang milarani huwa ya mu'lim an-naru fi neraka ulaika alladzina ishtaraw ad-dalalata bil huda ulaika utasabrina alladzina iku akeh kang ishtaru kang ganti kang kaya do tuku ya si alladzina ad-dalalata ing kasasaran bil huda kalawan pituduh akhudhu tegese panangalap ya si alladzina ha ing dalalah badalahu hal pengganti le huda di dunia dalam dunia wala azab ala siksa bil maghfirati kalawan pangampura au adda tikang den camisaken lahu pada alladzina fil akhirati dalam akhirat laulam yaktumu lamun orana pada nyebutaken yasti alladzina jawabna dibuat ay mas tarul azab bil maghfirah fama asbahu mangka boh apa sawiji-wiji kang nyabarakeun ya si ma'hum ing alladzina anan ing atas neraka ay ma asyada sabrahu tegese boh kang ngabagatakeun ya si ma sabrahu ing sabar alladzina wa wa tawiya ma ta'jibun iku ngaheranakeun iku ngagaokakeun lil mukminin kedue wong mukmin kabeh bidil tika bihi saking alam kodine alladzina mujibatiha ing kerang-kerang kang wajibakene nah
min ghairi mubalatin saking orang nomor duit wa illa lan ta'jib fa ayyu sabrin maka utami ini sabar lahu tetap lahu kedua aladina dari kamu utami bukan mazkur ala dzikra tegese wis den tutur ya si aladi tegese kang wis den tutur ya aladi min aklihim saking mangane aladina anau ing geni wa ba'dahu barang kang tetap yang sosene nah bi an-nuha kalawan sabab satu hune bisababi an kalawan sebab satu hune Allah nazzala iku wis nurunakeun Allah al-kitab ing kitab bil haqqi kalawan benar mutaan itu iku kang cumantel bi nazzala kalawan lafaz nazzala fakhtalafu mangka nyulayan mangka perebutan atau mangka perbedaan yasi alladzina fihi ing dalam al-kitab haitsu amanu kira-kira pada iman yang alladzina bi ba'di kalawan sebagian kitab wa kafaru lan ingkar yasi alladzina bi ba'di kalawan sebagian al-kitab bikits mani bikatsmihi kalawan diputakene ba'di wa ila ladina khalafu la satuna wa akeh kang ikhtalafu kang wilayah ya ladina fil kitab min kitab dari kaum mengkono amanu bi ba'di wa hum ladina al-yahudi wa qila lan dicapakan al-musyrikuna iku wong musyrikane fil qur'ani inal qur'an haitsu qala in kira-kira ucap ba'du sapa sebagian musyrikun sirrun yaitu sihir wa ba'du kan sapa sebagian musyrikun sihirun itu sihir wa ba'du kan sapa sebagian musyrikun kahanatun iku buku perdukunan lafi syirqa iku tetap iku yakti ing dalam persulayaan khilafin tegese persulayaan ba'idin kang adon anil haqi saking hak laisal bir wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabun nuzul menurut mufassirin riwayat golongan Yahudi Mekah, golongan Yahudi Madinah, terutama para ulama-ulama anu jadi pimpinan di antaranya Ka'ab bin Ashraf, Abdullah bin Surya, Malik bin Sa'id. Eta osok ngarahasiakeun karena isi kandung kitab Taurat anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka kaum Yahudi. Karena Yahudi eta berlandaskan kitab Taurat anu diturunkeun ka Nabi Musa alaihi salam. Ta eta isi kandung sok disebut salidungkeun. Naon tujuanna? Tujuanna pikeun meraih keuntungan pribadi di masyarakat anu barologna anu bisa ditipu ku manehna. Nah ieu menutup kemungkinan di zaman kuari aya ke ulama-ulama anu ulama-ulama anu goreng mutar balikeun fakta Al-Qur'an, bahkan berani ngalihkeun maksud daripada Al-Quran dari kepentingan pribadi. Nah ini kan di zaman Yahudi eta kitab Taurat itu tak atik disumputkeun isi kandungna demi meraih keuntungan pribadi. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala turunkeun ieu ayat. Nah ieu penyebabna sampaikeun ayat ini diturunkeun ku Allah gara-gara ulama-ulama Yahudi ada jadi pimpinan dan itu sok nyebut saling mungkin karena isi kandung Taurat. Cek Allah, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Pakai kita bisi ragu, bisi mang-mang. Cek Allah ulah ragu, yakin 100% saknya nyana. Jelema-jelema
ulama-ulama anu sok nyamputkeun kana naon-naon anu pantes diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala minal kitab tina kitab model Taurat lamun ke zaman Yahudi. Eta ulama-ulama anu sok nyebutkeun kana isi kandung Taurat, karena anu nyaho kana isi kandung Taurat sah moal jelema biasa. Akan tetapi para ulama orang-orang alimna di zaman harita al-mustamili ala na'ti Muhammadin anu mencakup karena sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di kitab Taurat terus digembor-gembor bahwa di akhir zaman bakal turun hiji nabi anu terakhir ngaranna disebutkeun Madman, aya nu Mudmud, aya nu Faraklit, aya anu Admirable. Inti nama lalu dibasarakeun Muhammad, orang yang dipuji. Eta geus digembor-gembor, bahkan cirina sangat spesifik waktu kahili. Jelema pan sakaumnya indung kenal jasa dari anakna. Eta sabenerna ku dikenalkeun akan Nabi Muhammad dina kitab-kitab terdahulu. Eta lamun mangih geus moal asing deui. Cirina lengkap jasa disebut salindungkeun ku ulama-ulamana bisi kasaingan. Engke lamun dibedakeun kabeh berbondong-bondong ka Nabi Muhammad. Aya ditinggalkeun atuh pasti beureum beliau. Gitu gengsi awal mah. Ulangnya kadang-kadang mengakui seseorang padahal itu orang alim, padahal itu orang benar. Ayo pula difitnah, dihujat. Mau tujuannya? Itulah masalah isi perut. Jadi dalam urusan agama mau mungkin ayat perselisihan, mau mungkin ayat saling hujat, mau mungkin saling fitnah. Lamun lain urusan pertelihan. Eta tuh yang masalah. Namun bersih tidak ada moal kalapa bersatu bahu membahu. Hayo kumaha urang membentuk umat supaya mendekat Allah Subhanahu wa taala supaya selamat dunia akhirat. Lamun tulus, lamun murni, tapi berhubung aya godul ahor, aya tujuan lain timbul sering hasud. Eta baheula Yahudi gitu. Wa yastamu Nabi sallallahu alaihi wasallam eta ulama-ulama Yahudi baheula anu di Madinah. Sok yashtaru Nabi sallallahu alaihi wasallam sok ngajual dengan harga anu saeutik cekurang bahan dijual murah. Eta ayat minad dunya tina dunya ya'khuduna badalahu, mereka mengambil karena harga anu tak seumpama harga murah teh sebagai pengganti ayat-ayat yang diturunkan ke Allah Subhanahu wa taala. Tisah ngambilna min safilatihim di orang-orang jelatana, di masyarakat anu rendahna. Para jelema anu ieu nya teu ngarti. Anu rendahna, anu jelatana, dikukurangi nu bae, sungguh dawuh bae. Eta jadi kesempatan ulama goreng mah. Pikeun meraih keuntungan. Mentak sini hade ulama kabagi dua, aya ulama su, ulama anu goreng. Tujuannya duniawi. Aya ulama anu kedah tujuannya tan ukhrawi. Fala yadharunahu fala yudhirunahu khaufa mauti. Maka eta ulama-ulama yang muli harita anu di Madinah henteu ngajelaskeun, henteu ngabunyieubiaskeun ayat-ayat anu Allah diturunkeun dina kitab Tauratna khaufa mauti, karena rempan bising liau harga anu teu saumpama teh. Gara-gara berkat doang, gara-gara amplop doang sampai kita mengorbankan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dijual dengan harga murah. Atuh berkat mah urang naon, amplop mah urang naon. Ieu mah lamun urang ngabeja hukum sabana kan surga. Ieu mah surga kan dijual dengan harga anu teu umpama, rugi jual beli ka situ. Ulaika ma yaquluna fi buturihim illa nar. Orang-orang model kitu, ulama-ulama model kitu kan sok nyebut sanjungkeun kana ayat eta sabenerna mah teu ngadahar naon-naon anu diasupkeun kana beuteungna terkecuali sabenerna mah eta ngagelongan seuneu. Ngadaharan seuneu. Hasil nuker ayat mah
menang harga orang, entah itu jabatan, apakah itu duit, apakah itu kedudukan segala macam, lalu hasil tidak kurang, tapi hasil nyumput serindukan ayat itu sebenarnya lain ada hal seni, namun dizohirkan namun sebabnya kalau disebut ada hal seni di antaha ma'aluhu, karena eta neraka eta seni bakal menjadi tempat pengembalian mainan. Mau kemana tahu rupai diterapkan bahwa ke neraka mentak sebenarnya mereka disalahkan barang dalam dunia hasil pelanggaran agama eta sebenarnya ada hasil karena mau kemana bakal dibebaskan dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Komonya memasuki pemilihan, kadang-kadang ayo ayat diutak-atik demi meraih suara. Cek pemimpin anu geus berkuasa anu masih kesah pilih partai anu padahal mah jelema berandalan kami, preman kami anu nyengir beda kadaharan harta rakyat. Hayda pilih partai eta tah awasnya lamun teu tinggal di ayat Al-Qur'an lagi. Wa Al-Qur'an bawa. Atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Kudu nurut cenah ka Allah, kudu nurut ka Rasul, jeung ka pemerintah. Mulai sebagai pemerintah, mulai sebagai pemimpin, kudu wajib itu atas perintah Allah dalam Al-Qur'an. Padahal tinggal ayatnya. Pertama, ketika kata Allah pakai atiku ya, atiku Allah, kudu taat ke Allah. Bagian Rasul pakai atiku kan, wa atiku Rasul. Tapi bagian ulul amri, lebih atiku na, wa ulul amri diatokkeun karena Allah jeung Rasul. Hadana kumaha? Lamun ayat perintah Allah, rek ngeunah, rek teu ngeunah, rek amis, rek pae geus laksanakeun bae. Yakin eta masalah bagi urang. Kitu deui perintah Rasul, rek ngeunah laksana, rek teu ngeunah, rek pae, rek amis, laksanakeun bae geus. Harga mati eta mah. Toleransi deui kudu dilaksanakeun urang. Karena Allah jeung Rasul mah pasti benar. Menurut logika kurang misalkan dua murada salah kurang logis tapi lalu dilaksanakan hati karena tujuan dari misalnya ada tadi itu bab syariah jalbul masalih wa darul mafasid dibentuk undang-undang Islam ayat Al-Qur'an hadis ijma ulama qiyas tapi kan mendapatkan nilai positif menghindari dampak negatif. Maka sekarang terkait laksanakan baik perintah Allah Rasulullah. Tapi bagian ulul amri sing kade diatokkeun kita pakai hatimu. Hartina lamun aya kebijakan pemerintah ulul amri sodorokeun heula kana Allah jeung Rasulna berbenturan teu jeung perintah Allah. Bermasalah teu jeung perintah Rasul. Lamun bermasalah ulah lantaran la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Istilah taat ke makhluk mah dalam urusan maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Dan pemerintah Allah sekali terelah mau itu. Ya iya mah digemor-gemor kudu ke pemerintah mah. Dan boleh bagus memahami perintah Allah Subhanahu wa taala. Demi duniawi meraih suara terbanyak. Eta kenanya jadi ieu jadi itu tidak ada hasilna sabenerna yang ada hasil. Karena hasil muter balikeun makna Al-Quran demi meraih keuntungan. Eta dilarang ku agama, haram hukumna. Lajeng ke wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah. Allah moal berfirman, moal berkalam kayak jelema model hari itu kayak yaumul qiyamah. Mentak kayak ke depan orang bakal ayat-ayat menceritakan Allah berkalam ke orang-orang kafir eta secara langsung melalui malaikat sebabnya. Karena hewan Allah Subhanahu wa taala orang kafir sehingga tidak ngomong langsung. Tapi lalu ke orang-orang mukmin mah secara langsung. Tapi ke orang-orang kafir mual berfirman secara langsung ke orang-orang kafir. Nah sebabnya ghadaban alaihi karena Allah murka hewan alaihi karena jelema itu. Wala yuzakkihim jeung Allah moal ngabersihkeun kayak jelema-jelema model kali itu tina dosa-dosana yutahhiruhum tegasna Allah moal nyucikeun kayak jelema-jelema model itu min danasil dunub tina bobolokotna dosa. Ada orang
model tadi, aya dosa tidak saeutik bakal dibersihkeun ku Allah, aya maghfirah Allah, luas maghfirah Allah eta. Tapi bagi orang-orang model tadi teh moal berlaku, moal Allah mau dibersihkeun dosa-dosa. Walahum adzabun alim, maka bikin orang-orang model itu bagiannya adalah azab anu sangat dahsyat, anu sangat ngeri, muklim, anu nyeri ka urang, anu pedih. Nah itu siksa anu sangat pedih. Wanar itu adalah kobaran api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Bentak hasil jeung kitu mah eta urang sawajeun ngadahar seuneu karena hukumnya haram. Anu didahar urang eta awas hade ulah haram, baik itu haram dzati maupun haram alidi. Haram dzati model mana? Anu cacah teh urang kamar. Dina ayat sebelumna, ya ayyuhalladzina amanu qulu bil thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Man diharamkeun jeung Allah inna ma harrama 'alaikumul maitata, hiji main bangke. Embe teh kabeujit kokok teh kabeujit teh haram moal didahar, eta haram dzati. Lamun keukeuh bari dahar wae. Kata mobil buku segala pekan yang ngelepas nyawa, gue udah gitu lebih pasang gue lagi lepai. Eta bangke kapan? Tidak orang sarojina hasil. Namun ini wadama darah diharamkan, lahmal khinzir daging anjir dulu diharamkan. Eta haram tadi memang zatian haram, tidak kurang sarojina hasil. Ayat haram ada di model mana? Gogodo zatiana halal apa haram? Halal, tapi berhubung dalam maji ngadahar lima ngaku hiji, eta jadi haram. Haram alidi gara-gara tadi teh bohong. Boga batur dibayar itu tidak halal. Emang zatiah gogodo mah halal, tapi berhubung kurang dibayaran atuh jadi haram. Eta ge sarua sarojeng ngadahar seuneu singare. Lamun pernah kos kitu susul jelema penta dirona, lamun itu keukeuh teu lamun teu dibayar urang. Karena terus saya bakal jadi sangkutan. Kenapa saya habu adami mah lamun bersangkutan candido sampai lagi mau dihampura kalau kudu dihampura kudu bersangkutan. Babagan kene hakumah tinggal dalam taubat dan nasuha istighfar Allah Subhanahu wa taala bebas dari dosa. Tapi menyangkut sesama manusia mah kudu dibebaskan. Ulaika alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda. Ulaika itulah mereka ulama-ulama ansok mutar balikin fakta dengan kitab-kitabna. Alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda adalah orang-orang anu sok ngagunta ganti, orang-orang anu sok ngajual kesesatan dengan hidayah. Mereka ngajual kesesatan make hidayah. Petunjuk kemudian dibikin ke batur, hari kesesatan kemarin diborong, dibelikan orang ku hidayah, rugi ya tuh. Akhrotuha padalahu fid dunya. Jadi mainnya ya ngambil karena kesesatan sebagai pengganti dengan hidayah fid dunya, waktu jeneng dalam dunia. Nah, kesesatan diborong kemudian dibelian duit, nah pakai hidayah, itu rugi, teruntung jual beli begitu. Wal adabatu mafilati, mana meuli azab dibeli data non makanya makan mafiro ampunan ti Allah eta kumaha pakai mayaran untuk mendapatkan azab eta gitu ayat dibulak-balik kumaha demi meraih keuntungan anu saumpama atuh rugi. Petunjuk dipakai meuli kesesatan, mafiro dipakai meuli siksaan, rugi atuh. Al-mu'addati ampunan anu parantos disiapkeun lahu pikeun eta jelema-jelema teh fil akhirati ke di akhirat laulam yakum seandaina mana nyebutkeun eta Quran. Karena
Allah itu kan Ghafurur Rahim, anu luas ampunana. Aturna terjemah ayat dosa tak seperti bakal diampuni Allah di akhirat. Lalu menyebutkan kan ayat-ayatna berhubung ieu mah mutak ngati ayat naon anu tos ditutupkeun ku Allah dengan jelas dengan benar kunaon disebutkeun. Kalau disampaikan ge teu sesuai jeung sakumaha anu tertera dengan kitabna. Ada ayat mulai maghfirah. Karena maghfirahna beak dipakai bagian azab kumaha. Fama asbaruhum 'alan nar. Ay ma asyadda sabrahum wa huwa ta'jibul mu'min. Jadi ma asyadda ma asbar itu adalah siga ta'jub, ma'af'ala. Kumaha maksudna siga ta'jub? Jadi orang-orang mukmin melongat heran. Kumaha ungkapanna fama asbaruhum 'alan nar. Cek urang apanya? Ih aneh. Heran aing mah melongat aing mah. Aneh aing mah. Kok orang yang jasa eta jelema ka neraka? Naon sih mungkin sabar? Karena manehna sehingga berani ngubus ke neraka. Fama asbaruhum 'alan nar. Heran aing mah. Eta jelema kok orang yang jasa asup neraka. Min irtikabihim mujibatihi. Maksudnya sabar ke neraka, wani ke neraka eta maksudnya kumaha? Eta min irtikabihim tina ngalakonan orang-orang tadi teh ya mujibatiha kana hal-hal anu bisa mengakibatkan mana terjerumus ke neraka. Min gori muwalatin tanpa menghiraukan karena siksaan anu aya di neraka. Padahal di neraka eta siksaan paling minimal eta siksa neraka. Oh Allah dijadikan senang anu terbuat dengan senang ketika dipakai kepada hulu di hulu-hulu eta daging di kulit jadi tangkora eta paling minim eta siksa. Encan aya lembah jahanam neraka sorangan kuat dijeritan minta ampun ke Allah sieun ka lembah anu di tengahna nyata jahanam. Ari jelema macam kok bisa wanian nyelotkeun diri asup ke neraka dengan cara ngelakukan hal-hal anu bisa mengakibatkan neraka. Cek urang ieu aya mah dok salatnya eta jelema kok wanian jasanya aneh mah heran. Kok berani si Nasir ingin sabar, Nasir ingin kuat ke dirinya sehingga mengenai berani masuk ke neraka. Apakah boga wapak? Apakah boga wiridan? Anjur di wiridan aja. Neraka malah selain apa ada mah? Ulah-ulah masuk ke neraka. Neraka bisa dari lubang jarum, asup ke alam dunia ilah, meledak. Saking tertahan nahan bobot panas neraka. Karena neraka mah ditingkatkan kepanasan lagi. Maka keluar lagi hidung gelap. Sedih dunia apanya? Berem. Nges berem meningkatnya jadi biru. Nges biru meningkatnya jadi putih. Eta putih mah pan bersih ya. Diberi kutukan kelas. Eta namun neraka terus ditingkatkan beberapa tahun terus sampai ke hidung kelam. Sehingga neraka nyecrek alam dunia hancur berkeping-keping muak-muak. Kalau awak orang masuk kali itu. Kok bisa cenah? Fama asbaruhum 'alan nar. Naon sih sabar ka maena, naon sih kuat ka maena sehingga mereka berani ngalakonan sesuatu anu maka ngurus diri aya neraka. Ulah waka neraka lah, ulah waka neraka, neraka rokok ya. Ulah waka 200 tahun, 2 juta tahun, 2 menit deh coba. Bisa tenahan kanjuran kita panas nasrina rokok. Paling ngajol apa benernya? Kok mau malah senau neraka, lina kok deh. Kok bisa? Hari panas matahari bangun hindari kurang pakai payung segala naon, manis gitu. Segala miuhan naon. Tapi kelakuan kalama rek nguruskeun awak teh neraka. Teu sholat, teu puasa, teu ngaji. Doang kebal, tetapi dia takjub. Orang-orang mukmin merasa heran, kok bisa itu ada jelema-jelema berbuat sesuatu anu mata unjulkeun awak ka neraka. Non kuat anu non sabar itu di neraka tanpa memperdulikan karena siksaan anu aya dalamna. Wa illa kumaha lain takjub dari segala takjub eta artu fa'ayus sabri lahu
Sahajud lama. Di mana kesabaran bagi orang-orang anu masuk neraka? Kuat. Tadi hasil neraka itu kuat memetik neraka. Kita mah sebagai ungkapan heran orang-orang mukmin terhadap orang-orang anu melakukan pelanggaran. Alladzi dzukira dzalika bi anna Allaha nazzala kitaba bil haqq. Dzalika taeta anu dicacahkeun teh mana? Min aklihi benar, min aklihi benar. Jadi jelema-jelema anu keur ayat apa saja ada seuneu wa mapadahu jeung hal-hal anu aya setelahna. Model Allah moal berkalam ka manehna ja Allah mah hewan jasa benci jasa ka jelema model kitu. Laju Allah moal nyucikeun ka kana dosa-dosana, moal bersihkeun kana dosa-dosana, moal ngahampura kana perbuatan dosa-dosana. Laju bakal mendapatkan siksaan anu sangat dahsyat. Laju depan setelah nanti ngajual kesesatan dengan hidayah, ngajual magfirah dibeli, ya, beli azab dengan apa? Dengan mengorbankan magfirah. Ta eta zalika bi anna Allaha nazzala kitaba bil haqq. Kalian sababiah satnya Allah Subhanahu wa taala parantos menurunkeun kana Alkitab. Ya kata Allah lamun di zaman Yahudi, lamun di zaman ulama Al-Qur'an bil haqqi dengan benar. Jadi nurunkeun eta dengan benar. Muta'alliqun bin nazala. Jadi bil haqqi eta ta'alluqna kaitana kana nazala. Jadi nurunkeun kana Al-Qur'an bil haqqi, nurunkeun kana kitabna bil haqqi dengan benar. Fakhtalafu fihi kunaun dari ikhtilaf. Perbedaan pendapat di masalah kitab teh haitsu amanu bi ba'dihi ayat iman dan sebagianna wa kafaru bi ba'dihi tapi ingkar mengaku dan sebagianna ayat iman diakui dibenarkan dan menguntungkan dia dirina tapi bagian ayat lain merugikan dirina kalau mau diakui kumaha iman lain baik Al-Qur'an di ayat Taurat dihapus kumaha diganti bikasmi dengan cara disebutkan kemudian disampaikan ke umat. Nah sebabnya bakal betul kadirina akhirnya disensor. Eta karena telah pilih iman akan sebagian, tapi kan sebagian iman ingkar, teu mengakui. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Jasanya orang-orang anu berselisih di Alkitab bidzalika dengan iman karena sebagian atau percaya karena sebagian lainnya wahumul yahudu eta ada kelakuan orang-orang Yahudi wakilan musyrik cek hiji pendapat mah lain Yahudi tapi orang-orang musyrik fil Qur'ani tidak Al-Qur'an mana terpercaya kumaha tuh bahasana haitsu qala ba'dhum sebagian orang-orang musyrikun ngomong terhadap ngomong mendirikan Al-Qur'an bahwa syirkun dah eta mah Quran atau eta mah lain kitab Allah lain ayat Allah eta mah sirun eta mah kana siran doang lagu-lagu eta mah wa ba'dhum sirun sebagai lima orang-orang sedang Al-Qur'an eta mah sihir lain ayat Allah eta mah sihir wa ba'dhum kahana sebagai lima eta mah cenah lain ayat Allah eta mah begitu mengenal buku perdukunan. Jadi berbagai macam hujatan terhadap Al-Quran oleh orang-orang musyrik itu. Sebagian ngomongkan sihiran, sebagian dia sihir, sebagian dia buku perdukunan utama. Itu diakui. Tak orang-orang anu model itu, anu berselisih tentang Al-Quran, dianggap nakir dalam itu, lafi syiqaq eta jelema-jelema aya dina keraguan-raguan. Anu jauh dina kebenaran. Maka urang mas sebagai mukmin anu beriman ke Allah dan Rasulna berikut karena kitabnya mempercayai bahwa Al-Quran itu adalah ayat-ayat anu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril. Nek nulunana, nek anu teunana pokona mah urang kudu diterima. Ulah sampaikan sebagian urang diakui sebagian imam diingkari. Eta perbuatan Yahudi, perbuatan musyrikun, perbuatan Nasrani, naudzubillah min dzalik.
laisal birra an tuwallu wallahu a'lam bissawab.